Wah, perlu babi begitu deh. Mudah-mudahan ulah. Oh, wih. Oh, Buris Rawa. Senatian hawa pinter ora kateng bisa ora katara. Aku ora wedi. Satya ki moal ngasir teu prajurit. Moal ngejat di pakalangan hae. Moal mundur teu tempur sanajan nepi kana pahan pati kaula. Ansur lebur papan kali tulis daya halanganana. Hei, manusia bakal datang. Moga timiti caritaan jeung rengkak paripura kaula jadi sejarah batsal dana lanjeun. Tenan. Ajen jual dina dada gedurkeun ku sampean. Sumohon. Para nonoman sakabeh Ulang tomom naga. anu bakal datang. Leres. Geus kacontohan Abimanyu gugur. Wah, kantenan bulan. Hiji satria Satria tuladan. anu geus korban di medan daralaga. Nepi ka karansang banyu. Duh, Emut pengen ulang. nabuguh asuhan kaula. Utang terus. Moal teu kabayang wae adi. Anu hayangeun ka indungna si Abimanyu teh nyata si Buris Rawa teh baheula tah. Marukana mureuna si Badra bogoheun. Urukan Beut kitu mika hayang ka Subadra. yang penek yang pedek rek atuh bulan. Ai amakeun teh ka aing ti baheula. Onya asa dikantegan, Bang. Asa dikantegan bener asa dihalang-halang. Jalan-halang. Padahal aku mah awewena tuh. Awewena teh sudieun deh kumaha. Kantenan. Ayeuna waktu palitungan aing kudu amprok jeung si Buris Rawa. Jadi sia. Jadikeun ayeuna mah bulan. Di payun mah pamang hungkul. Iya eta bulan. Teuneng ludeung hanteuring rang aing. Assalamualaikum. Goblok sia. Mun urang mah cing atuh Mun bewara. ngomong ti kajauhan keneh. Bewara Udah, Nek. heula atuh. Jadi mubadir assalamualaikum. Atuh dah. Ai luas. Sarua jeung nying sieunan jotolojo we atuh. Walar heula atuh waalaikumsalam lah. Make jeung ayalah segala make kaki. Pas nyungkun. Lamun di jilbab ulah ngadahar sukun. Naon teh kan? Naon maksudna? Maksud Upami ngajawab ulah nyungkun. halus teh kan. Sangat buat. Aya hibar ulah. Nuhun. Duh, Wah, hawa perang atuh akal. mana nyawa si Buris Rawa? Kantenan ya. Anak saha satua? Namun apa? Buris Rawa teh upami teu lepat mah putra Batara Guru. Anak saya gitu. Prabu Salya di mana neraka? Nanti kapungkur ge terang. Kan ayam saya teh mah ayam we nya. Da ieu mah supada seuri we. Tingginya bisa ini sepado seri segala. Peranakan teh Buris Rawa teh. Ari indung nanti mandarakan. Bapana mah ti neraka, indungna mah hilap deui teh buka ti mana bangsa naon. Sami sareng abdi peranakan. Ari akang mah Mane oge peranakan deh, peranakan abdi oge. peranakan. Bapana sangsara, indungna beunghar. Oh, baik. Dan peranakan atuh jurig gitu mah. Turun ka papan. Naon be tiis abdi? Tiis. Ya, tidak kumaha atuh parantos takdir teh mah. Dan dalam malu kan. Tilawanan kaula dina dangat ieu Buris Rawa. Mung kade eta Buris Rawa teh sih. Boga kelebihan naon. Kapungkur eta dikade ku 300 urang. Teu dah. Henteu. Wah,
nying sieun sia kaing supaya sieun kaula supaya miris diduruk dina seuneu anu sakitu nguntab-nguntab teu panaseun ilmu naon ngaranna buka ilmu naon di mana sia didurukna sieun ai seuneuna mah di teu di Ciparai manehna cicing di deui kolot paingan teu deura jauh aku ora wedi teteh dek ti baheula can ngarti teteh aku ora wedi teh naon naon teteh hartosna teu sieun atuh kitu keur teu sieun kitu mah jeung ora wedi nu teh urang Jawa apa bahasa kawi ya asana urang Jawa urang mah Jawa sia sia mah Jawa Barat Jawa Barat teh pan gaduh TV ayeuna mah pan disebutna ge siaran publik TVRI Jawa Barat anu bade ngagelarkeun rupi-rupi kesenian Sunda seni tradisional abdi marketingna oge pikeun milerian sponsor akang nu miriman tempe lagi geus aya di tukang bako jiwir bako sebul bako jiwir kayaknya sana si Cece naon saur juragan Bima saur teh aya hareoskeun sakedap di mana dah di mana dah ye si beta satu di mana ida di to ini kabina-bina teuing saur teh tenang we atuh calm down tenang naon calm down teh tina beas teh make geuning gula beureum dawat atau belenguk teman kita dawat elah ampun duka naon bulan di mana kali dicu bulan hali sampurasun kakang Bima Bima anu parantos nyayokikeun tanaga pikeun jadi Senopati halita. Doh, ieu gitu. Doh. aya naon juragan Bola dia bola tamtama. Sakedeung deui sangkala disada nanakeun urang kudu kumpul ngawangun gelar di teka kudu setra. Iya kula. Aya waktu saja urang mangpaatkeun ye. Hege kula. Saki. Kula. Ari. Disauran kula kaden. Atur kaya panjenengan yuk aya naon mengko dise Makapi atur sih yuk Disemangat ya Kang. pilih pacar bohong abdi percaya aduh wilujeng agan sakedap deui panginten angkat ieu doa bejakeun ke bapa maneh kantenana ya kula nu ngadinten oge pun bapak mah kieu we kula
di sisi Tegak Hulu Setra paling kalian tegering nu aya saung ngalit. Iya. Kieu we kanya. Bari meuleum jagong. Naon? Sare. Aduh. Nuhun agan doana saurna puris rawa euna teh. Iya. Musuh ti Lelembut teu musuh. mudah-mudahan we. Naon bakal keur kaula? Ti maneh lola? Ai ti abdi mamakelan teh ulah gugur memeh tempur. Tuluy. Ulah perlaya memeh perang. Hartina. Hartosna teh ulah gugur memeh tempur teh initna ka medan jurit ulah dengki. Lumampah ka medan danalaga ulah dendam. Lumaku ka medan tempur ulah ujug. Mun ujug anu nyeredkeun, mun dengki nu nyeredkeun, mun dendam anu nyeredkeun kana hate hartosna eta teh parantos gugur memeh tempur. Iya. Nuhun lola. Nuhun. Naon cenah? Nuhun cenah sia teh. Leret mun urang mah. Ulah picirakeun. Naon sia teh? Ulah Naon? teh gebrus. Nah, sia teh meuni muga hiji di dieu. Anana di dieu gelega, di dieu ah. Mending mung babarengan atuh. Sok ti isieun. Moahkeun bae di dieu ge. Pot. Eh, Naon ti maneh bakal? gan. Upami agan bari angkat kapang perangan amanat ti abdi Cing kumaha? ulah nyerak artos saya nama titipkeun ka abdi. Hayang dibikeun ka manehna. Upami agan ke gugur medan tempur maot eta artos kusaha cobi. Ai kitu bari titipkeun ka abdi dibikeun meureun ku abdi kanu hakna. Saha nu hakna teh? Si gareng. Ya, Kapang perangan. mikeun duitna teh ka dulurna we. Gitu. Da kabatur betara sih. Lain kuna naon abe babari motong. Datan nira tangga temane upakulingan rana. Datan nira tangga temane upakulingan rana. Ngantosan waktu kana sangkala disada. Padma negara ngadeheus ka ieu Arya Bima. Sembah kapihatur konyok panjenengan Kakang Arya. Sembahmu aku terima. Ti abdi ge teu kantu dagan. Nuhun. Ti abdi ge Nuhun. wilujeng agan. Gerak tebus nasib tuang putra Raden Abimanyu. Sumuhun. Teu sangka deui nya eta budak. Abong Yuswa kan. Ras eta kubageurna juragan Abimanyu. Nya ai pangeh teh nah. Teu boleh medad saku aing teh. Nya kan. Heeh. Eta geus membalikeun senang ka Cimol. Tansah diajeng-ajeng sieun. Anu dising hareupan ayeuna teh saha? Kusaha teh? Musuh hareup bakal dising hareupan saha? Sieun Kurawa Lain pilawanan saha? anu bade lawan. Oh. Si Burisrawa sieun. Burisrawa. Burisrawa. Eta anu bogoheun teh ka Gusti Subadra kapungkur. Ya. Anu waosna keuseun. Ka abdi oge kapungkur teh Burisrawa teh namut Batu Ali. Bener teu mayar da. Nya cacan mulangkeun pi ka ayeuna oge teh. Nah eta gemesna kan. Da minta na oge cenah cepot buru-buru kanya minta pelet uing. Oh, harita teh. Ini teh ieu we Batu Ali cepeng cek abdi teh kitu. Oh, cek Akang. Nya. Jadi pasihan ku abdi teh batu batre. Tiis ya. Ki wajar ah. Sang saya. What? Sang saya. Wah,
sing persanten saya kene letik setiaki moal ngejat di pakalangan nya aing anu tanaga mah kuat tapi teori taktik atuh nyata ulah sombong gitu letik cabera iya teh waktu balitungan dina sombong sok aya lamun sombong sok aya mamala eta berarti kan ulah nganggap enteng teh ke batur teh di luhur langit aya langit eta we eta ulah gede gule hirup mah dalar raskulan itu oge panginten tetepung jeung urang sakitu taun teh da puguh ngelmu sarua ngulik batur oge ulah nganggap enteng cing atos-atos kulan sing percaya mah apan sudi mati suka perlaya tibatan ngejat di pakalangan tapi tetap waspada mah kudu kumawi sok urang latihan heula sakedeung lan urang latihan heula sakedeung iya panginten ngamangpaatkeun waktu sih ya sekedap deui kayaknya latihan sokanya latihan heula sing baralek ai heueuh marek jadi pamilon alah ampun loba kriteria nu bakal dipunteun ya sing hati-hati kaning Yuri nanti barudak ngora unggul dulu wah burukan teh oh patutun patutun dalang apep dalang ape aya nu kolot sia urang saha kan Asep Teruna eta kejadian langka teh makhluk aneh bisa jadi Yuri eta Iya. nu kejem mah eta kan alah eta dulur aing Asep Taruna make disebut makhluk aneh cenah anggeus sih pi omongan anggeus sepanjang belikan sih teh mah kade cara nyerang jeung cara diserang ulah cara nyerang jeung cara diserang oh mangga atuh nuhun deui satacana ge udah paham teh eta kan nyigah mon duh nah nyigah karena latihan catur gitu akang abong jiwa perang unggul ka aing deh garangas akang eta ku sarumangetna resep teh mah eta da teh sieun yang harapan pae mode dewek kitu nya akang teh sieun bener aya loba kasieun sia eta mah yang harapan ditagih aing mah sieun teh haling daula sae wilujeng kulana sing atos-atos sing tiasa ngimbangan kana nu pihak kapalana ya permios dit hei meni karari itu perintah regang ayo atuh ayo jauh iya ka aing teh berisik salah setengah jam lumayan mangga ulah maksana cara nyerang jeung cara diserang oh mangga siap kedaran cingeus tapi punten ya punten sok anggap aing musuh siap ah ada yang sing rancingeus kayaknya jadi cara nyerang sareng diserang iya sok serang aing serang punten ulah mah punten saburu hoi wah nu matak cing hati-hati sia cing rancingeus teh di dieu kudu make gerak tipu teh lah taktik gerak tipu pake pakai lain ngukur fisik gunakeun otak pake pakai siasat atuh ulah pola jadi cara nyerang teh supaya ulah katakis kumaha jadi hal sakitu ulah katingali eta bisa nakis nu bieu laras sing rancingeus jadi ulah nganukur ngomong wungkus ya kade tak itu cara nyerang teh jadi supaya ulah katakis kumaha carana beureum teh ulah katingali jalabarna siap ulah sok baik salah
teh salah. Lepat lah. Salah nah masih keneh katenyo bisa katewa. Huya. Oh gitu cara nyerang terjadi ulah kaciri ulah wah punten halus lain punten karena ingin ada nyeri seketik Nah itu dijalankan kok. sok carana newak musuh wih geus kieu kumaha diseret sok tunggu beja dulu woi aing kaseret pan ya tah lamun kaseret kieu tandaga tuturkeun ana tuh sok seret ieu tuh tos kieu apaan karingala tah Siku atuh. lain serius ya Latihan tuh sing serius. dinas Terkalawanan musuh. nuhun oh cari jadi cara newak teh gitunya ya lah aing gerakan timbangan teh tuturkeun tenaga musuh nuturkeun tenaga musuh ya ka mana buratna persanten Persaimbangan. sok ku aing diseret iya wait ya halus Eta teori itu nah. halus Makang. Naon di akang teh? ya kitu gunungan aing teh eta jurus timbangan ti aing keleutik padahal di bejaan mah teh Diamut keneh lagi inget keneh eta bega ayeuna juragan Bima pada jasa akang oh da dewek oge saeutik gede milu ngalatih kiring akang. Latihan jeung pagi. ngan gegede mah baheula teh ngelatih jajan aing teh eta musuh newa eta musuh nyebrut Makang. kap tongko pe ieu newa ieu motong leungeun kap nyeret ka dieu eta sakilat leungeun nyologodor ka tukangeun musuh mawa ka dieu di kieu teh digendong cerak didinya alah aya ku kitu leuh Diamut keneh. oh Latihan di akang heula. Geus latihan di terakhir jeung duit. lain wala suka tetenya kuring datang oh udah kalangkang goblok da aing kana kalangkangna wawuh Beda rupana beda kerja. eta ilmu usik itu mun asa wawuhnya jeung usik kudu dipake ku urang pan urang mimitina ge Akang da manehna mah sapaneurieun urang datangna oge pan baheula nanyakeun ingin keur budak tah sileing oge dewek teh bisi ieu bisi naon bisi diparangkeun ke dipangperangan di tengah pajauh jeung dewek ai kitu mah sileing ai geus masagi dewek teh temblang teuing bisi sileing poho deui ai kitu ai soal ilmu mah kuring mah moal poho ngan kana hutang si masak poho teh sia teh gara sok da aing teh percaya henteu ka sileing teh soal usik teh sia mah baca capek unggul oh bejana we cepot kabejakeun ahli usik da kuring macan mecakan latihan itu da ai kuring mah moal ka mundur can kaasaan mah percaya. nya hampura we ye oh sok Gamburan segala dalilnya latihan. tapi sia mah sok nyaan ah kade sia moal atuh beakeun tenaga keungke meureun aing hah ya goblok sia montong ada dewa sih cuy ada latihannya mah Dalilnya atuh. oh weh sok tuturkeun Turkeun. weh iya terus Terus seret kuring dah halus weh dah weh dah oh bener euy bener euy air ikatna mah mau itu weh potong. musik leuh kumaha geus kieu sok hayanya
kadieu bawa Eta bahaya nama mah. tuh Dah, eta. nanya duhan ya aing nyeri Apa sih kan resort itu teh? alah wek musik kumaha kita Aya eta akang teh lah. Nginjem. nya Nginjem tenaga babaturan. kumaha mau ditoko pokoknya tah tuturkeun tenaga si lain wah anu nuturkeun tenaga kieu kumaha geus dihanap Nama bisa walakaya. bawa ke di nah dibawa ke di teh hese pan so bawa deh ke dia balik ke nah ke itu hese ke dia hese da cek dewek mending cicing Ai geus ka ditu teu beunang, teu beunang. nah si eta bener-bener teh besi poho nya aya eleh teh miningan kasalahan Heeh, eta gitu. deh ngelehan mana lanceuk aing mah Wah, ieu latihan serius nama aya. Sara jeung katangtuan gada. Kaulan. Awas kadang-kadang sia kabawa labuh ku tarikna gada muih. Ade kabawa tenaga Konsina kuda-kuda heula kudu pageuh. Masekon. Kuda-kuda ya Masekon teh. langkah salapan pake. Berat ka dieu ngalangkah ka hareup saeutik. Contona, sok kuda-kuda pageuhan. Ieu Sing pageuh, sing masekon. sia. Kana sana pada pageuhan teh mah. Hap. Wah, Wih. Pageuhan sekali oge. pageuhan. Hop. Iupun. Motong serius ya. Halus. Woyo. Acan. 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 Woyo. Woyo. Wait. You walk. Tenyo lompatna musuh di mana? Di mana Allah. datangna musuh teh? Siap. Woyo. Woyo. Ayo. Woyo. Halus. Halus. Hujan teuing baru sebelum. Da eta napasna ditahan. Allah. Sok ayeuna tenyo aing. Sok teungeuh gada aing. Sok. Woi, Satan karena iya. Udah salina mah gede. Ulah nyeun alasan sia. lain gede jeung leutik geus nyori. Woi. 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 Ah, lamun geus kieu ulah cicing sia. Tapi wikeun gada contona toh. Woi. Ulah. Matak Artinya geus kakonsi. Iyo. Ah. Woi. matak ulah digeueum eta teh. Aduh. Ah, kariwe kamu semua tarikan teh bawa teh bencar hulu. Tilu tahun tur coplok. Hihi. What you? What you? Cukup. Cukup. Alah. Lulus ujian teh dah. Ayeuna lumpat
Lumpat kumaha? Lompat. Tuturkeun lumpat aing ka udag lumpat aing hartina geus saimbang jeung aing. Oh, nu salina mah lekahna gede, Pokona tuturkeun. Udah nepi ka finish. Kunagada. Ah, So. aduh nyampeurkeun tadi salukan. Woi, Naon Kang? Ya, cekap dia. kurang ditu. Kesaka tingali we Kang. Di dia. Eta Nah, siang deketan. Oh, jangan. Siap. di dia setarna ya. Awas. Di mana katuturkeun lengkah aing bareng datang tuh kana badana beureum anu dicecepkeun ku si cebot. Eta finishna. Oh, kalau itu, Ya, dia tetap finish. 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 Nu aya bandara. Apa sih finish? Kantor aneh. Manuk seperti burung walet. Ka finish sama tuh. Di palototan. Ay molotot teh paur aing dulu. Nah eta dilonyeng we. Ngalonyeng sia. Tuh. Sidik tuh. Jempe atuh. Sidik tuh ngerangka menyaah teh. Siap. Apa? Siap. Di mana aing geus nyebutkeun 3. Terus? Barang ngalengkah lumpat. Tuturkeun aing. Siap. Kaberecat. Hiji. Oke, turun. Ada ke hiji. Hiji. Awas. 2. Awas. Kada negekeun pegat tilu teh. 3. Oh, saur salina. Ika geuleuheun saya lupa. Itu antara seuri mana. Awas. Digoda di kitu teh bau deh. Kejam aja nama. 3. Nama kan udah nere. Narika pondok dan ditinggalin. Lajeng Satyaki kagungan aji kidangkan sana bisa lumpat ngaluwihan naon. Doh, iya ini. Dene raking kang ngawat teh aji. Lir malam tu meraping api saksi domatu sakasap nyata. Satyaki luar biasa lompat. Wah. Kayak gitu Satyaki teh nya dileutik. Tingali nepi ka wa anjir. Letik-letik. Bulut-bulut deui itu. Buntat-buntat tuh itu mau. Hebatna Satyaki teh eta. Eta. Namun musuh berat-berat teuing manehna mah mundur gitu. Kawas domba. Salek kamu. Duh. Aduh. Tidak kacana teh Kang. Bejana sireng tarik lumpat. Bejana. Eta ku bejana wae atuh. Pan paparangan teh ngapoe. Eta dina Agustus kira juara wae itu teh. Menang wae geuning dina Agustus lari siling. Lari. Di RW genep teu menang wae geuning. Ai siling kumaha teh menang lari teh. Badak kuring mah sok motong ai batur mah ka itu muih. Ai ngan atuh goblok. Yang musuhna dipilihan nu bare suku gitu. Oh, bareng ge jeung juragan Bima atuh kana bandera beureum. Naon? Break lumpat aing aya nyaho. Nya masih lain. Nyaan teteh ngomong teh sok. Naon hadiahna lamun nepi ka itu? Iket tah. Pikeun. Ah, mung tara diseusuh. Ye, ngawirang batu teh sia mah. Maunatna make iket ieu teh deuleu. Kumaha? Ujam injeum sok dibere wae. Siap. Hitungan tapi.
rumah lamun dewek geus ibu tilu siap tuturkeun dewek sok anu beureum mah anu beureum ulah mana wae sia teh tuturkeun aing sia mah sok kitu aing kadinya sia ka warung kade sia ulah ngahianat aing hera kusang hitungna dek kusiling dek dewek didinya sok komano ya hiji oke dua telo sudi abrig-abrigan teuing numuruhan moal aya bari nage antep deket di baledog aing ngangerakeun sia teh nya kawin hana capek aing